Yeah. Timbalan kaulah nu nyiksa urang teh kanu jadi indung teh. Nu jadi indung teh duk hulupet nyawa dina mangsa nganung urang teh. Dimimiti 3 bulan geus nyiram. Geus uo. 3 bulan teh. Aral nu jadi indung henteu. Nincak 4 bulan der syukuran. Ngaluarkeun waragad pikeun. Ngabagiakeun roh anu ditiup nya teh mangsa 4 bulan utun inyi. Datang 7 bulan lamun anu esok dipake mah budaya tradisi dipake 7 bulanan. Mani belut. Nyelametkeun beuteung hartina supaya mulus rahayu berkah kalayan salamet. Nincak teh 8 bulan. Walah. Nu jadi inung nya ngigir nyeri. Nang karak eungap, nang kuban mah teu bisa. Aral nu jadi inung henteu. Gubrak teh ngajuru disebut teh ngajuru juruna maot. Aduk songkol kesang badag, kesang lamut kaluar tina asa awak-awak. Hujan heujeun inung maneh teh. Dina ngaluarkeun jabang bayi disebut teh ngajuru juruna maot. Brol orok kaluar paburantak babogaan nu jadi inung. Acak-acakan bebogaan nu jadi inung kaluar tinu jadi nyata orok kaluar borosot orok kaluar amak inung ka anak pergah bebogaan anak awut-awutan entah nu ayam bingah amarwata syuta bingah ka giri-giri nu jadi orok kubrak kalayan salamat dirawu dipangku dinangna dinengne timbalan kaulah nun awah arah awah arah subaha etanu jadi inung. Kabayang dina mangsa kernahan kanyeri tengah peuting jumplang jempling. Goar teh orok ceurik. Da inung mah apa orok ceurik teh hayang nyusu. Eta inung kodomang kolesed-kolesed bari nahan kanyeri. Buraho susuna dikaluarkeun. Goronyo dikenyot ku orok. Eta bapana nuleuw teh na dipan. Amek eta bapa susu disorok ku orok. Moal tapi cobaan lamun susu inung budak di soro ku tukang ojek beureun teu ngadek mah. Ya. Timbalan kaula nun. Tempo keur ngeunah dahar eta inung keur dahar ngeunah korocot teh budak ee. Eureun heula daharna tuluy ngisangan. Geus ngisangan teh kokocok deuk deui dahar. Eueuh geuleuh. Ya. Nu matak pantes lamun doraka tinu jadi inung jeung ti bapa lamun dilemur ka iranu dileuweung ka dangder dipake pangaret bingkang dipake pamikul bengkung dipake suluh teruhai matak baluang anu niup hirup lir cara gamparan awak ditinsak beuheung dicekek paling untung mangih kokotor doraka ti inung jeung ti bapa kaluhur moal sirungan kahanap moal akaran guntang gantung dari sampah masyarakat lamun doraka ti inung jeung ti bapa. Naudzubillah summa naudzubillah. Amin. Numatak dina katerangan netelakeun ka inung mah tong boro-boro camplak ngaleuwihan sora anu jadi inung geus doraka. Timbalan kaula nu muliakeun nu jadi inung teh muliakeun anu aya keneh muliakeun. Bahagiakeun hatena. Ulah sakali-kali ngagores manah nu jadi inung sabab doa nu jadi inung bakal manjing ridho na pangeran. Ijabahna mati nu jadi inung mah nu matak lamun anu aya keneh inung bapa nya eta komo nu jadi inung muliakeun lamun hayang senang di dunya jeung di akhirat senangkeun anu jadi inung. Bungakeun. Bungakeun. Sabab ridona pangeran aya dina ridona inung jeung bapa. Leres. Ya. Timbalan kaula nun. Lamun atos maot doakeun bade hidup geus maot inung, doakeun. 5 kali sapoe. Sanggeus beres salat, doakeun. Ya. Timbalan kaula nun.
doakeun sangkan hirup indung aya dina kamulyaan. Anu aya keneh sakali-kali mah bawa indung teh ka restoran, cenah tuang, cenah milih tuangan anu raraos. Sakali-kali mah huapan nu jadi indung teh. Jiga urang baheula di huapan 2 taun nyadap susu nu jadi indung. Nya. Timalan kaulanun 2 taun disadap teh indung teh. Jadi sumsum, jadi balung, jadi baga pangawasa, jadi sagede kieu teh alatan tina indung jeung bapa cukang lantaranana. Aduh. Eyang, tuh kitu kasep. Nu matak sugra ini teh ka kuburan. Jaroh lah ka kuburan nu jadi indung, pek doakeun di dinya nu jadi indung. Mudah-mudahan ditempatkeun dina kanikmatan mungguh pangeran. Oge. Lamun pangih jeung bapa hidup kade, sanajan bapa hidup teu narima ka nyen ulang nguhak campelak anu jadi bapa. Syukur-syukur lamun hidup ditarima eta anu dipiharep, tapi gorengna weh dicokot gorengna. Lamun anyen teu ditarima kudu jadi bapa sabab ieu nyangkut kasalametan ieu nagara, wayahna balik deui we kasep. Ngan omat ulah aya rasa dendam dina hate. Ulah aya rasa dendam dina hate. Nu penting anjeun geus apa saha bapa anjeun sanjana. Anguran mah doakeun nu jadi bapa supaya mulus barahayu berkah salamet. Kupangih nage meureun anjeun geus bahagia. Timalan kaula nun. Kaula teh tadi teh hilap deui saha anu jadi raja Amarta teh. Nu jadi raja Amarta teh waki hidep nyata Yudhistira. Aki hidep mangaranna teh Bima. Bima, Bima. Dupi nu katilu, nu katilu teh Arjuna panengahing Pandawa. Anu kaopat Nakula jeung Sadewa. Ari eta pawonganna Semar. Semar teh bapana teh. Boga anak Sepot, Dawala, Gareng. Bara degong rabek ti karep. Si Cepot malamun ngarokok di karaton sakitu aya asbak di mana we calacah teh. Kana karpet teh calacah. Kamar teh bau teh dindeg. Eta jaman sakitu muka kosong. Cai sakitu muka lamun kiih teh dina aqua we. Dina botol. Ku jorok-jorokna Cepot tapi bageur, bageur. Daekan. Daekan jelemana mah komoditi tah ya buruhna mah. Hampang birit titah-titah naon tengan duit pulangan tara mulangkeun. Kekipisan kanu atahan atuh eta mah. Eta teh Eyang Cepot, Eyang, Eyang Cepot. Dupi Eyang Dawala, Eyang Dawala bageur manehna mah. Da manehna mah wah soleh. Ustad manehna mah unggal poe ka masjid. Salat ngaliwat. Dupi Gareng, tah Gareng mah jarang pangih yang oge. Jeung Gareng mah kitu gaul jelema na Gareng mah cenah. Kitu timalan kaula nun sok tepungan, tepungan. Eta nu ngangkat harkat taraja teh pangpangna pawongan ku anir kudu hakat harkat tarajatna sabab nu nganteurkeun bapa maneh ka dieu teh nyata pawongan. Timalan kaula nun jago na tuang ramah teh luar biasa. Bapa hidup teh jagona luar biasa. Aki itu di negara teh pang jagona 2 korokan ngusak. Jago di negara mana teh ku aki mah wah dikepang we. No, ari tuang rama. Bari jeung wujud budak boncir budak keneh amat eyang dikepret beungeut nepi ka singsireumeun sawak-awak. Eyang teh boga ajar gelap ngampar. Ditinggangkeun ka tuang rama anu ngebledug. Tuang rama mah ngepret tungku bledog. Asa ditinggang ku setum. Teu elingna ge 5 jam. Eh rama, eyang uninga setum henteu ceuk beja cenah. Ari setum teh sagede kumaha cenah mah sagede japati. Alit japati. Alit japati. Tak itu kasep. Timalan kaula nun sok gara ini ka pajaratan tuang ibu. Timalan kaula nun hatur nuhun.
rupina kaula bade mios wae nyata ka pajaratan lajeng we bade miang nyata ka nagara Amarta. Sok asep didoakeun ku Eyang timbalan kaula nun baik didoakeun kaula nun permios Eyang pidoana baik didoakeun mudah-mudahan ditarima kulo jadi bapa timbalan mangga Eyang bra. Nepi ka kewas ye budak teng maruting pepejit anak cengceleng uya matre tes ka luhur. Wah, semohon. Bore bapana we icisna teh Gatot Kaca kieu pisan. Mudah-mudahan ne hidep ka ditarima jaya sumpena nya teh ku Gatot Kaca. Lalu mampa bang-bang jaya sumpena saparan tosna anjene kapajaratan ingkang ibu Dewi Dahanawati lajeng ngajug-jug nagara Amarta gilig dina manahna badan pangan ingkang rama anu kakasih Raden Gatot Kaca sepi tring pepetetan sami murah pun nyibang-bang jaya sumpena anu maksad nyata bade ngajug-jug nagara Amarta bade milarian ingkang rama kakasih Raden Gatot Kaca itu ujaring carita sakilat hanca ketiga sekumangsa Kacarios dihiji leweng katelah ye leweng teh alas ti prasara di ye leweng aya gromolan begal-begal anu sapopoena ngan saukur nyegatan jama-jama anu ngaliwat ka ye wewengkon bari jeung dipenta harta kakayaanana kadang-kadang lamun temere make kekerasan itu ujaring carita dipimpin ku hiji pamimpin buta gede kakasih kalaka murga anu kiwari parantos lamita ya jalma anu lampreng kaya leweng parantos hampir seep tuang nana ipara denawa barangkai akan daya naon-naon margi daya jalma anu lampreng ka ieu leuweung hatu bingung temangi hatu ngetung susah taya sudana
sadayana ngumahakeun ka ieu pamingpinna kakasih kalakamuraga. Atuh ieu kalakamuraga sateka pola nyaeta aya kawajiban pikeun maraban anak buahna anu salami ieu. Tumut ka manehna dina mangsa ngabaktikeun diri ka ieu kalakamurka. Memang sanaos aya dina wa upami parantos kenging harta kakayaan, adil dina ngabagi-bagina kitu kaayaanana. Mampah di tengah leweng nyata alas ti brasara ieu para gromolan. Kapapak dening barlen sorogan kanca. Hei batur-batur. Kumpul-kumpul euy. Beting tadi aing ngimpi kalagragan bulan dulu. Wah, sae eta. Kasumana, kasumadang, kaparuka ujung daya. Bahan kurang bagoan, wanita rumah banti Saban-saban robah mangsa ganti wanci ilang bulan kurunyung taun. Semohon kulahan. Sok mineng ka Bandungan. Bah, kumaha teh. Sanajan manusia ngalamun salaput umur kahayang patema-tema karepan teu reureuh-reureuh. Laras. Angin kadar tinu kawasa nu bakal kasorang jeung karanapan deuh. Semohon. Saperti anu karanapan ku aing. Duh, laku mahat ya kula. Geus dua minggu ieu aing teu mangge dahar. Alah, semohon eta. Anak buah aing balangkeakan dahar di leuweung geus beakeun. Bekal geus beak tinggal dua liter deui beas oge. Eta ge bau hapeuk. Da aing teh sabenerna mah teu hayang jadi begal teh. Ngan aing korban diusir ku Mitoha. Korban ieu teh aing teh korban perceraian jeung pamajikan. Walah dugi ka kituna eta. Gara-gara pamajikan aing campelak. Campelak kumaha? Teu narimakeun kana ekonomi aing. Pamajikan aing jet set ka hayangna gede ai pangasilan leutik. Mohon. Atuh puguh we teu saimbang. Tungtungna pamajikan aing dicabut ku Mitoha. Gawe itu teu kapake, gawe ieu ditolak. Riweuh aing tungtungna nekat aing jadi begal di ieu leuweung. Kamari mah keur lebaran loba nu mudik ka dieu ngaliwat. Jadi kauntungan harita mah aing loba merekis duit teh deuleu. Tapi ayeuna mah eueuh jelema. Sue aing
Mangkaning anak buah reuteum loba deuleu aing. Barang keakan 2 minggu teu nyatu aing. Para dendawa. Wayahna cing sabar jeung tawakalnya. Da urang mah ngagarongna ge menta nu rido, lamun teu rido dipaksa. Garong syariah urang mah teh. Urang mah disebutna ge garong syariah. Sabab sameme menta teh aing mah sopan santun heula. Dipake tata krama somea hade kasemah teh. Tapi lamun teu mere bari jeung poporongos kakara aing teh. Diarit ku aing tuman. Kudu ngahargaan ka putra daerah deuleu. Kumpul-kumpul bejaan batur-batur kumpul. Hirup kudus sauyuna dasar hirup sasarangan daramangmang sadayana aya pangesto kula nuhun ari daramangmang tepi salira kumaha damang ceker bade angkat ka mana ieu. Teu angkat-angkatan di dieu we ngadaguan jemela. Oh nya eta. Jelema. Sugan hasi eta oge. Sugan aya milikna. Mudah-mudahan aya jelema. Kamana-mana neangan gawe. Barakah itu barakah dia awah nu narima gawe peda bengetuin yang jadi gajuri di dusun gardu lengkap itunya. Desa Gunung Sari, Kecamatan Pagadeng, Kabupaten Subang. Kuapuh kana pangersana Bapak Subandi, Kepala Cabang Subang, PT Nur Fauzan Sejahtera. Sareng Ibu Neneng Nur Hasanah Sarjana Ekonomi, pimpinan BLKLN Nur Fauzan Sejahtera. Dinararaga syukuran gusaran putrana dua murangkali nuka hiji Neng Clara Ainun Nisa nuka dua Neng Kinan Tatiana Nabila Ulani rengse di gusaranana mudah-mudahan sehat salamina amin ditebihkeun tina balai diangangkeun tina sagala rupa marabahaya. Rejeki nu jauh cunuk nu anggang datang nu caket gerak ka kore. Amin. Atu nincak dewasa jadi jama anu guna kanggo nagara, guna kanggo bangsa oge hirupna beragama. Amin. Cenakna ieu murang kalih teh janten istri anu saleh, salehah. Amin ya Allah ya Robbal Alamin. Tepang sareng keluarga besar Bapak Haji Adma almarhum. Sareng Ibu Muidah almarhum. Keluarga besar Bapak Haji Udin Komarudin. Kali Ibu Hajah Nani. Bapak Haji Darmatin di Bunut. Bapak Ujang Wardis di Conong. Bapak Andri Nugraha Kades Gunung Sari. Bapak Haji Nupian Hadi di Rut PT Nur Paujan Sejahtera.
para karyawan dan staf PT Nur Paujan Sejahtera, para karyawan dan staf BLKLN Nur Paujan Sejahtera, atau para sponsor CPMI PT Nur Paujan Sejahtera, keluarga besar CPMI dan PMI PT Nur Paujan Sejahtera, atau kadus Iik ayah, atau kalerasan ayah oge ti Bapak Taufik Nur Paujan, Bapak Ibu Santika Nur Paujan, Bu Aulia Rahayu Nur Paujan, Bapak Luki Darmawan, Bu Titin Kartini, Bapak Yana, Bapak Mamai Tirta, Bu Tika, Bu Ayu, Bu Eka, Bu Dasem, Bapak Wawan Dawo. Alhamdulillah. Dulu itu kasumpingan Adi Uing, A.A. Idan Wijaya Kusuma, anjeuna ti Pasir Karumi, nya anjeuna teh ieu teh pengobatan alternatif dulu. Heeh. Dina TikTok ke panuju pira ieu A.A. Idan teh nya. Semohon. Bilih aya wargi-wargi anu teu damang repot make nya setruk. Atanapi anu teu ngadangu tunarungu. Kayanya we ka A.A. Idan nya. Heeh. Widi tah, si Widi tah. A.A. Idan tapang nyolokeun ceulina. Alok teh ceulina kurang deungeun sabeulah teh. Sahan mawa asih. Maigun Adin Adinada, Bapak Haji Dudung Bengkel, Om John. Bapak Haji Tatang Sugina, Bapak Bidin Kebon Nanas. Bapak Ibu Haja Tati Bunut, Ibu Haja Sugi Kebon Nanas. Bapak Muji Bos Korea Kebon Nanas. Kang Nano, Kang Minto, Kang Gojing, keluarga PT Nur Paujan, Mama Khalil, Mama Angga, Bibi Nes di Cibarengkok, atau dulur-dulur kuring ya di Bongas, Kang Bisma selalu di hati, Mang Anim, Ari Baraya Ngampar, Jawa Barat, ayah, Pak Haji Saprol, Umi Kuin, Bos Robi Bengkel, Mang Charlie R. Beban, Wajabrig, Rahmat Wiguna, Ibu Ana Yuningsih, RT Ana, Guru Taslim, ya. Kang Saklik, Bos Uje, Araraya, Baraya Tumaritis, ayah, Haji Udin, Wajampang, Apana Cucung, Bos Ramli, Bargawa Garokek Purwakarta, ayah. Aya Kang Agus HP, Kang Ojak, RK Bejah, Agus PDE, Cocodot Cau, ngaran nepi ka kieu. Abah Yuyu, Jang Mamat, Anae Geeto, atuh Durgawa Purwakarta, Mang Adang Goler, Kang Deden Odon, Kang Tony, Ari Ceprepan, ayah. Baraya Walaweuleuw Pagaden. Hadir. Alhamdulillah. Bos Pajar Ahad Jaya. Hadir. Badidin Saung Amu. Aya. Kak Udeng, Teh Indri, Ujang Sandi, Tipandawa Lima. Alhamdulillah. Ah Haji Doni Layung Haniwung. Aya. Oke, tanggal 20 didinyanya. Heeh. Dua panggung teteh tanggal 20 Uing, tanggal 2 hijina si Oga dirinya teh di Haniwung, di Haji Doni, Mamah Layung, urang ngadua teh awit anu kanguang masyad pangarasana Bapak Subani Cing Panjang Yuswa didoakeun atau perusahaan anak Cing Langkung Majeng. Amin. Didoakeun ti awit anu kawan maksad, anu digusaran, anu nonton, nu ditongton, nu icalan sadana kum, tadi wiji-wiji, sadana cing ditetepkeun dina rahmat sareng pitulung Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Hayu ah, buriteuing.
mangkaning aya bentang tamu yang kenya. Oh. Mang Ohang jeung Mang Ade Batak. Wah. Mewah imah ye. Awas. Atuh mangga kenya ka atas ulah awas. Leukeunan bari ngeureuyeuh tigina dangana kariweuh bacuan ulah rek arang mun maksud pinanggih gagah pangret anu bareurat nami siang komandana lain batur mah bararingung ari maneh jiga dubunga we abdi mah hidup tanpa beban tara ngukut ka bingung tara ngagalak saku ka susah abdi mah Gusti margi abdi mah kenging kasenangan kasenangan naon Persib juara. Abdi mah jeung tibatan Persib teh juara leuwih hade teu boga beas. Ieu picking ganas teh ye. Margi abdi mah disebut teh ge picking. Ari picking teh hartina teh keras teh. Bener teh teh duka eta mangarang. Margi abdi mah aliran keras Persib sih. Alus-alus. Kamari nuju final nonton bareng. Sabara urang abdi sorangan. Lain bareng atuh sumuhun lain no bareng gitu pan bareng dibatur nontonnya abdi sorangan Gusti abdi makana Persib teh wah teu orok abdi marasa Persib teh Gusti idola abdi makana Persib teh nya dina jero beuteung keneh abdi mah teu sikuah jadi picking dina beuteung indung jadi tulisan gua mah picking di jero teh nya abdi mah di pedong oge ku bendera Persib nuju orok dina beuteung teh abdi mah meuli pilok biru ari meulina kumaha kaluar heula abdi bus di kana beuteung indung kitu Gusti abdi mah ku Persib mah lah kagegeloan Gusti nya kamari we pindah waktu pindah di Jalak Harupat bah di Jalak Harupat teh pindah harita teh pinuh
tiket tetos pinuh Gusti abdi teka bagian piket tiket. Nah, dan teka besir. Tuloy, dah abdi mapan pagar tadi tutup. Tuloy, naik abdi makan pagar. Pagar jangkungnya ke 5 meter. Pagar ke 5 meter, sumuhun. Umalamu lagrag siya. Dina lagrag na kaya mawat na jihad abdi magusti. Demi persima. Ay siya goblok jihad-jihad eta teh urusan pangeran. Pan persi ke pangeran biru. Koplok siya jik. Tapi heureuy. Gusti kantos main bola. Acan, wah kurang gaul atuh. Main bola tuh ah sekali-kali mah. Teu bisa aing. Tapi kantos mani bola kantos. Mani bola sumuhun. Anak aing mah geus. Ari mani bola Gusti ngange anu henteu. Goblok kapan bola is? Pun bojong mah mani bola mah kejengane panyiuk segala rupa. Ngange sampo segala rupa Gusti. Gitu mani bola teh. Nya abdi mah pun bojong mah wah upami mani bola teh Gusti segala rencana. Nyeuseuh hongkoh dinya teh. Goblok anjing sih teh. Bayinya dina main bola mani bola mah kejeng nyeuseuh. Simuhun. Pun bojong mah kitu Gusti. Ari Gusti kantos ka Arab. Ka Arab naon? Umroh. Acan, wah tinggalin itu. Nah, saya cerita ini juga, Gusti. Gusti ini kirang gaul bahwa pandu Gusti malah badu itu kayak itu umroh. Kayak abdi onang, jadi itu gerok ke Gusti, teh cina umroh abdi. Abdi hayang umroh. Mudah-mudahan ya lo badu itu masih mun, amin. Abdi maka harap jalan naruh Gusti hayang korma. Nah, ada di dia geloba korma mah. Sumohon dah, ima peda deh korma na. Ayan disebut korma muda. Korma muda, sumohon. Korma anom. Nah, kernaon. Kercicing ini dari itu. Lain maksud ayan teh khasiatna. Wah, Gusti khasiatna luar biasa. Korma muda mah. Wah, lamun sering Gusti nganuangan korma muda. Tak. Naon. Mangu cai ge tara kuleungeun. Kumaha kaitkeun ieu ka ieu? Kabawa ngajepret Gusti. Pret kana bujal teh jeung. Ku teas-teas na korma muda mah. Aing teu ngarti. Abdi mah megat angkot ku eta. Kiri, kitu we abdi mah. Ngange korma muda mah Gusti. Aing teu ngarti ieu teh naon nasihatna. Eh. Jegjreg, jegjreg. Kieu eta jegjreg. Atuh gering eta mah. Eh, sanes gering. Ah, aingnya. Teu gaul pisan. Eh, naon nasihatna? Aduh, aduh. Tah. Melentung. Eh, naon leungeun aing kikieu? Ah, naon? Alah, melentung. Naon jig melentung? Aduh, aing. Punten Gusti punten naon puntennya sok koplok sing ngaletakan jeuli anjing naon teh punten jeuli namis jero-jero we lidah nu bener sia demi Allah ah. Korma muda mah Gusti wan matak abdi hoyong ka itu geus ah masyar korma muda goblok umroh setan jadi itu dari korma muda mohon sami sami gitu teh Gusti ah. Alhamdulillah amangnya kucingnya ya Gusti uningnya bubur bayi. Nah goblok jadi kada bubur bayi sia teh teh abdi mah naros uningnya bubur bayi nyanyaho sumuhun tuluy tapi bade naros pan bubur bayi teh kang usaha nyakeur bayi. Tah, bubur bayi teh kan kanggo bayi. Heeh. Tapi naha bubur hayam keur jelema? Eh anjing dengekeun goblok. Kumaha pamikiran? Bubur bayi teh hartina eta teh bubur teh dihakan ku bayi. Bayi. Sumuhun aya bubur hayam. Nah dihakan ku jelema teh ku hayam. Dengekeun setan. Bubur hayam mah hartina di jero bubur aya hayaman. Atuh bubur bayi ge di jero bubur aya bayian.
Masya Allah aja gelir ah. Lah di macam hari itu si Gusti. Ya Gusti uningat tangkuban parahu. Ya apa nanang kuban wae tindang karak. Tidak itu nak jeng. Ya bilih wae canggul gitu dengerin narang karak. Gitu Gusti. Ya tangkuban parahu Gusti uningat apa nah taya laut. Pan parahu. Jika parahu aja kita biasa upamanya parahu air laut. Ah, masih awe semua nak kubabi wala. Ya. Gusti uninga Gunung Padang. Gunung Padang sumuhun. Nah gitu di Gunung Padang aya renang daya. Eta mah masakan Padang anjing. Oh gitu Gusti berarti lepat dong abinya. Ya. Geus geus sumuhna capek. Gusti uninga motor listrik. Naon motor listrik? Ya apa? Tapi mah bingung ari motor listrik ditilangna ku polisi atau ku PLN. Haji Gustin wagung masya Allah haji gak liur aing. Gusti uningnya kipas angin. Ya apa lah tuh. Naon kipas angin. Ya apa. Dupi eta angin angin duduk angin topan. Masya Allah haji lah. Gusti naon. Ayo Gunung Merapi aktif. Ya aktif. Ning ditelepon tuh nyamung. Oh pak. Kumaha pemikiranan aja tadu. Bayak kuota pengintin kusinya. Ya aktif teh nganung harti masih kena ngebeleduk ah. Itu dari mana aktif mah berarti biasa ditelepon. Ya di DWA aku abdi tengah baler-baler. Ya kalau diri jaya kubung Gunung Merapi ini. Gak sih ajik mohon mohon itu yang capek. Gusti uningnya Gunung Wayang. Ya apa sahad dalangna? Masya Allah ajik. Nah benda ini Gunung Wayang. Nah tidak ada apa. Memanih weh. Semua nak kuabdi weh. Ya. Gusti unik. Gus ganeng. Eh jadi weh. Hijidih mau ajik. Eh sekali. Serius ini weh. Sekali dui. Mau penting yang penting. Pengetahuan umum. Pengetahuan umum aja, pokoknya penting pengetahuan umum. Nah, oh, sih, penting pisan pokoknya mah, ya antara hidup dan mati. Naon, Gusti uningal rokidul, rokidul, nyir rokidulnya, ya apa? Eta kantos ulin ke kaler. Meridiki dulu aye, ya dengekin ku siap bejaan rokidul, cina ulin ke kulon aja. Kebina-bina teuing setujuan teh penting goblok ieu penting kuci. Marti eta nu nentukeun arah. Arah naon arah kidul. Jangar goblok jeung sieu. Iya. Gusti uning apa gaden? Apa? Di mana aja teh? Di Subang. Oh, semua nabi ada amung kayaknya. Aji, kuli terpenting. Gusti naon uningnya kopi tubruk apa eta nubrukna ku beus ku angkot ya digalena ku aing sia koplok jadi bina-bina teuing geus atos geus capek ya. Gusti, naon ari itu jelema naon? Naon cita itu tingali? Ah waduh jadi. Eh bener ya mah. Asli Gusti tinggal aja jelema ngalampreng. Nu balik. Weh tinggal. Dipilihkeun itu. Nah. Sia. Piduiteun deuleu ieu. Wah bener. Jelema beruntung Gustinya. Lumata kudu loba pertanyaan di mama. Gusti uningnya sawah kurung. Sawah kurung di Bandung, ha? Nah gitu, eta kurungnya kurung ayam, kurung anjing. Kada anjing gitu. Iya, beres. Eta ku hirup di si eta.
Tapi benar itu teh jelema lu. Sumohon Gusti jelema Gusti. Nya perjanjian ngabdi nya perjanjiannya. Berjaya alhamdulillah. Gusti uninga bunga bangke. Hakan ku si Ajik bangkena. Setek ewang Gusti atuh. Eta bangkena pake berit pake ucing. Pake anjing goblok gitu. Nah gue cuma makan gitu ah. Teu aya sanes. Ia teh nya eta Resi Dorna. Kairing Aswatama anu name mulih di atas barat. Ngalangkung kaya wewengkon badeh ka nagara Astina. Weh, munur. Lan munur. Tiap di badeh narasi jadi ngeus aji kan, Neng. Dah, aing geus. Kayak waktu tadi urang ngobrol duanya tauhid tuh kayak gitu. Tuh. Tauhid di mana? Aswatama? Apa? Tingali aji lemah ngabedega. Tenang, Abah, tenang. Sok sia ti hareup Aswatama sia ti hareup tareup tareup. Rada keung aing nepo ge. Eh, jelema. Kadieu jelema. Tuh Aswatama ngaleruan kadang-kadang mah bisi begal atuh Aswatama. Terang apa terang? Ka mana itu salira teng lampreng ka dieu geus sareng. Balah trek balik ka Astina. Oh, bade ka Astina. Bener. Naon anjing ngahalangan? Teh heula sakedap. Rek naon? Santai we, santai bro. Ka desa Aswatama bisi begal. Tenang apa tenang. Tenang ya putra Aswatama. Percaya Aswatama ka mana? Nya. Weh. Geuning aya sepuh sumohon lan. Sahanyeun ngaran kuring Dorna? Apakah kuring? Henteu. Tengah top aing Aswatama mah. Kieu aing teu boga TikTok jadi tengah top aing Aswatama mah. Kusia ada dihapus goblok atuh da. Jadi teu viral aing. Weh naon mamah ka di filmna udutnya heuh teu meunang. Jadi kablokir deh. Oh, TikTok teh anu babolekeran meunang ya udud teu meunang. Bae nu batur. Oh, bejaan ka TikTokna. Ge sagedap. Sok mangga. Mun kiro akan ningali ingkang samya sampun prapta kagetna kagiri-giri ladia denira iya kagiri-giri ya Aswatama sareng Ramana Resi Dorna kaget dipegat ku ye jalmi di tengah alas di prasara itu kayaan nana konirahangan dika dek naon anje teh maksud ngahalangan kana jalan kaula iya sagedap sahana mi teh kaula Aswatama Aswatama bener, tayepun bapak.
ngaran kuring Resi Dorna, Kombayana, Dangiang, Wiku, jelema penting, Rektor Universitas Jajar Sokalima. Naten pernah maneh nak nyaho dina koran? Maha Guru. Teu apal kaula. Kurang gaul batok sia. Disawios. Ngan kieu teh upami saleres salira bade jalan ka dieu, ieu teh aya syaratna margi ieu lingkungan kaula anu ngawasana. Ieu jalan teh ieu kaula anu ngawasana, lamun anyen hayang bisa ngaliwat ka ieu wengkon, wayahna eta harta kakayaan anu aya dina awak maneh wayahna bikin kai. Asyatama begal, asyatama begal, ya begal preman, asyatama tumanteuing, asyatama babat kumana, asyatama wanita mudah-mudahan lain mudah-mudahan sih teh wanita ya mudah-mudahan ya mah tenang mah ya jadi anjen teh begal dia anteu ai begal mah. Abdi mah sanes begangan upami bade lebet ka dieu, tawayahna harta kakayaan teuneun. Supaya lancar, teu bisa. Teu bisa, montong dibere asuh teh mah. Montong dibere asuh teh mah. Angguran warah kumaneh asuh teh mah. Awarah kumaneh, tuman jelema kieu. Kami da meunang teh basmi asuh teh mah. Kami da meunang teh ngarasakeun masyarakat sebega goblok. Eh punten sepula popolotot sia. Aki-aki tadi cekek cek waing. Yang dikerek cek waing. Ayo kita mah aing dikerek. Ye te lembur saha ye te. Dong popolotot di lembur batur sampean. Lain popolotot aing mah leuleuh. Maneh anu rek ngapega. Aing malin bega teudeun. Heu teh teh bega goblok. Anjir aki-aki popolotot si anjing. Tanya oh karena awak saya dicekek waing aswatama. Teu apalan aswatama meureun aswatama di dieu tangtukeun maneh tinggalikeun yen maneh teu gagah turun di aing. Ayo aswatama tancepkeun bandara aswatama. Tumanting cabok si tuman. Tapi da mina teh tamongkeun geus jurus-jurus di ama praktekeun di dieu. Hayo praktekeun aswatama. Tumanting sia. Tapi da mina teh amare kudu deuleu dia. Aswatama, apa? Padaran, bade mah. Kade aswatama jurus ti amatani alip leungit. Jeung kalakai murah kade. Jeung garula laut kidul. Sae mah, tenang mah. Gelap ngampar teh mungkin. Tenang, jempe atuh. Kurang ajar sia. Padaran aswatama. Mangga amat tenang, tenang. Wepes. Wepes, wepes. Anak aing atuh aswatama. Heuh, wepes. Aswatama, gandeng. Nanya wae aki-aki teh. Wepes. Sia. Kurang aswatama. Nyeri, nyeri ya, Pak. Tadi yuk, goblok. Ya, eh, musik, siap. Alah, Pak. Pak, tolongan, Pak. Pak. Aswatama, yang mereka kabur. Pak, tolongan, Pak. Modal. Ya, woi. Aswatama dipun palang kumelayang di gagana wiyati nanging aya nu loncat tinarungkun anu salamiin ningalikeun ieu kajadian nyata Bang-Bang Jaya Sumpena anu ningali Aswatama dibegal maksad bade nulungan ka ieu Aswatama rekatna ieu Bang-Bang Jaya Sumpena loncat. Oh. Nyata nyalametkeun ieu aya Aswatama anu kumelayang di gagana wiyati. Yeah.
ngenakeun ngaran kaula Bang Bang Jaya Sempena. Bang Bang Jaya Sempena. Kunaon salida? Ngeningakeun kaula teh dibegal, Den. Dibegal. Dibegal. Itu nu jarang Kung Badag. Tah eta sareng saha sada? Sareng pun bapa. Saha pun bapa jigana ieu kiwari keur dibegal? Tuang Rahma. Bener. Kurang ajar, awas. Iya. Kadieukeun harta kekayaan. Teu boga naon-naon di si Mabdi mah eta tas bae kadieukeun. Ieu teh tas bae teh ngan hiji-hijina parantini puji lemah modal. Kurang ajar. Iya, iya. Kurang ajar. Iya. Kurang ajar. Apa? Apa? Ajar. Cangke ngaderek dan saha ieu Aswatama? Apa? Ari itu saha? Aya jelema anar-anar ngabantuan ama jago luar biasa. Lain jago luar biasa koplok turutan ku sia. Bina-bina teuing hanam si diajar jurus di lelemut, diajar silat ibu budak, diajar usik di leuleutik, ari tonyok, jadi takis koplok. Bina-bina teuing ari aman ning eleh, geus kolot aing setan. Bina-bina teuing urang ngajuan, setan urang ngajuan. Ketenela haningali ketenela haningali ningal hengkang samya parangalaga ya ingkang ngalaga ingkang samya ngalaga Lusi lan paingan giri gunung lusi cacing paingan tersangka serbuk samarang nyamuk edan itu jelema. Hei para denawa halakang aja dong serang itu jelema serang. Syarik bikin harta kekayaan mau bisa iya jelema anak lu dibabat kuai kaum anu lemah kuanya di begalan uwe deh gawe selenti ya aing inges goblok digawe ke ngalamar ke pabrik tadi tarima ha kurang ajar modar iya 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 kehel iya iya iya. Allahu Akbar. Subhanallah. Wei, Eldan. Wes kalah. Kalah, kalah, kalah. Wes sampun. Wop, wop. Wop. Saya menit di tungtungan aing. Kami nak binateng modar kau yang maju ya. Si koplok aing menit kami nak binateng saya teng wayus. Modar. Wusap. Alau. Alah cihui. Modar. Si aduh ampun ampun satria ampun modar. Wes. Tenang lu,
anjing teh hirupan saukur pameran ti batu. Ampun Raden. Eueuh deui pagawean santi. Ulah teh tos ka mana-mana teh teh mana-mana wilaran gawe. Ngalamar mangalamar ka itu ka dia ka ulah teh eueuh nu narima ka paksa ka ulah jadi nukil. Dah teh mah ka ulah teh hayang jadi pas di pasantren. Jelema bener teh. Dina padayagan ngan syukur nempas wungkul. Den, kewe. Kaula rek nulungan ka anjeun. Asal anjeun babalik pikir. Ulah deui deui anjeun nyata ngabegal ka jelema. Tapi kedah kumaha da kaula teu boga gawe anjeun digawe di kaula we. Ha? Dah hayak teh lamun digawe di kaula. Tua, Syalirate saha ngaran kaula Bang-Bang Jaya Sumpena. Kaula ti nagara Tirtadahana. U kaula anjeun bakal diangkat ku kalau jadi pengawal kaula daek apa henteu? Digaji sakarep maneh ku kaula bakal dibere. Jeng anak buah anjeun ku kaula dijamin kahirupanana asal anjeun ulah sakali-kali deui anjeun eta ngabega jelema. Walah, alhamdulillah ya Allah ya Rabb. Raksana aing hayang rejeki halal teh raksana Gusti nuhun Den. Bener impian teh eta. Nuhun hayang salat Den. Nuhun bagja bejaan barudak ajeun sae mangga he barudak saya kumpul aya perlu kumpul siap saya di sini kabina-bina teuing rek nyokot barang anu batur asa jamaah apa urang sabeur geu ditu budak panasaran teh. Aduh kasep. Luar biasa hidup nuhun kasep. Salira geus nyalametkeun. Nuhun kasep nuhun. Parantos nyalametkeun kaula nuhun. Nuhun kasep nuhun sami-sami sepuh. Dupi salira teh saha itu sih teh? Upami dipercanten ngaran kaula teh Bang-Bang Jaya Sumpena. Bang-Bang Jaya Sumpena. Di mana salira? Kaula teh ti nagara Tirtadahana. Tirtadahana leres. Kaula teh putuna nyaeta raja nagara Tirtadahana nyaeta Prabu Dahanadewa. Dulu itu anak menak lo. Nya. Nuju naon salira ka dieu? Kaula teh ieu teh bade ka nagara Amarta. Ka Amarta? Leres. Bade naon ka nagara Amarta? Kaula teh bade milarian Kang Jeng Rama. Tuang Rama? Leres. Nah saha Tuang Rama teh? Kang Jeng Rama teh cenah saurna mah. Nah make jeung saurna da tacan penak dugi ka ieuna ge. Jadi sareng Tuang Rama teh cacan penak teu acan. Nah saha Tuang Rama teh? Kang Jeng Rama teh nya eta kakasihna teh Gatot Kaca. Oh, ae. Apa? Anak si Gatot Kaca, apa? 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 Cik. Nah, ari tuang ibu pun biang teh parantos ngantunkeun nyata kakasihna Dewi Dahnawati. Dina emutan ieu dorna emut ka pungkur. Dina mangsa Gatot Kaca bade ditikahkeun sareng Dewi Lesmining Puri ku ieu dorna ka Arjuna. Minang saraya ka Arjuna nanging Gatot Kaca nolak. Kari-kari ayeuna Gatot Kaca geus boga budak. Kanyeri bihari kiwari nam kagalura kasungsi. Maklum dorna
luar biasa politikna ye durna. Duh. Koplok si Gatot Gaca. Kitu we ku aing mah dikawinkeun mumu ta si Edan. Sing horeng ieu bogal kabogoh mun indungna si ieu. Jadi salira teh milarian pun bapa Gatot Gaca. Kasep. Dedeh teuing kasep. Kaula teh bade nepangan Kangjeng Uwa nyata Uwa Prabu Yudhistira di nagara Amarta. Eyang kaula sareng Eyang Bima, Eyang Arjuna sareng Eyang Nakula sareng Eyang Sadewa. Ayau, kasep. Naon ite? Incu Eyang ite kasep incu Eyang. Buyut ite ni. Ke incu di mana ite? Lupi salira saha. Kasep. Oh, mak cici ngobrol kuaing. Kasep, upami salira palai uninga mah. Yudhistira teh iyo. Ke. Salira teh Eyang Yudhistira iyo. Eyang Yudhistira teh kasep. Walah. Waduh, apan raja nyeta. Eyang teh aya nu ngajajah kasep. Dupi itu saha? Ta ieu patih nagara saleresna nyata patih Tamak Genggeng. Nya patih sumuhun raja nuhuna. Tunggal leuwihan goblok atuh teh biasa wae atuh. Itu naon-naon kulo teh cicing umaing. Jadi ieu teh Eyang Yudhistira. Yudhistira Eyang teh dijajah. Dijajah ku saha? Karaton nagara Amarta teh direbut. Direbut ku saha? Nyaeta direbutna teh nyaeta anu ngaran Dharma Kusuma. Dharma Kusuma. Jadi Eyang teh Yudhistira direbut ku Dharma Kusuma. Apa nih tata kene cicing kumain? Bu, jadi si Dharma Kusuma teh ngas kerebut tahta salira. Leres kasep. Be, kurang ajar si Dharma Kusuma. Dupi Kangjeng Aki, nyata Kangjeng Aki Bima kuma. Bima teh tos maot kasep. Eyang Bima tos maot. Tos maot. Kusaha nyata maot teh kusi Bratasena. Eyang Bima maotna ku Bratasena. Leres kasep. Bu, dupi Eyang Arjuna. Eyang Arjuna ge sami tos maot. Kusaha nyata ku si Janaka. Bu, eta si Janaka. Dupi Eyang Nakula Sadewa. Nakula Sadewa ge sami parantos maot nyata ku Pinten jeung Tansen. Uki kakitu. Dupi Kangjeng Rama Gatot Kaca, tuang nama ge maot. Aduh. Kangjeng Rama teh parantos maot. Maot Gatot Kaca teh usaha nya eta kunu ngaran si Purabaya. Kurang ajar si Purabaya. Wani-wani maehan Kangjeng Rama Gatot Kaca. Ke saurna teh upami panawa mah cenah tara tebi sareng pawongan anu nami Semar. Semar ge tos maot. Sami. Semar tos maot. Bener. Kusaha ku si Badranaya. Semar teh parantos maot ku Badranaya. Kurang ajar si Badranaya. Ari Eyang Cepot. Tah. Si Cepot ge komo tragis. Maotna oge dikubur ku tai. Eyang Cepot teh dikubur ku tai. Pangparahna Eyang Cepot mah kusaha nyata ku si Asra Jingga. Edan ka si Asra Jingga. Wadaran si Asra Jingga kasep. Dupi Eyang Dawala. Tah Eyang Dawala mah maot tatinya eta ku si Petruk. Ku si Petruk, bener? Ari Eyang Gareng, tah erang Kang Gareng mah maot tatinya ka Setrum. Keur di sawah. Nyetrum belut. Krepek maot we. Kurang ajar lamun kitu sarana balikeun ka Nyeri Eyang bawa deui nagara Amarta kasep. Pek keur hidep. Eyang marik di dieu rek ngabegawan kasep. Pales pati ka si Dharma Kusuma, ka si Bratasena, ka si Janaka kasep. Kurang ajar.
Hutang pati barapati, hutang wirang bayi wirang pangpange. Kaula rek balitungan anu ngaran Purabaya anu geus maehan Bapak Kaula Gatot Kaca. Parandawa. Ayeuna anjeun bakal meunang gawe nyata pikeun ngarebut negara Amarta. Kanaonan teh? Ya, moal nyaho sia bakal nyeri aing goblok. Iya babanya itu ya gara-gara iya itu Gatot Kaca itu kawin yang Lesmining Puri. Aing rek menang bonus itu lu sarita. Ya itu menang Pajero. 5 miliar lah muntahin misalnya menang Pajero goblok sih. Ken antep cina di paehan kota budak ya. Balam udah tak budak paeh halus. Aduh liting danang si Gatot Kaca iya. Iya kolot. Lebih kaki ya politik aing kudu kita turutan. Muah duraka. Setan sok goblok. Iya bang-bang jaya sumpena saja jalan nafsu nungga gudu-gudu kamarah tekewadahan airing para denawa sadayana baderek ngejajah ngarebutin negara Amarta diadu domakin nyata kuyedorna. Tenan dihan dalam hiam gesan sampurin. Iya ge. Cagurang tunda dihan juang siang gesan alain paranti nyokot ninggalkan kebakal gazam berdei. Tacarios di marga sopana. Marga. Marga jalan. Sopana. Sopana alas pring gading ancala. Panengahing Pandawa Arjuna kairing Semar Badranaya salap palap putra. Neme muli nyata soan ti parewana ti abiasa maneg nyata di satengahing marga Kakang Semar. Iya nu kurang ngarerekeun heula kasape di dieu Kang. Imanga akan mangga jang bulan wae Kakang silaing payunan dunungan ketuk keprak-keprak deuleu ucu. Malum di leweng bisi loba seung seureudan semuhun wae keprak-keprak bisi hileud eta dunungan bade rineh heula di leuweung ucu ya gerek balik ti parewana ti juragan abiasa dewek teh kitu geus biasa we juragan Arjuna ngirim ka tu sembako ya sae ngirim sembako kanggo eyang na dileu jeung para santri-santri na ditu di padepokan. Leres. Da juragan Arjuna mah teu elat dileu euy. Geten kana jadi eyang di heu. La naon? Berisia. Urang ngabako heula jeung dewek dieu, siap, siap. Urang ngadu bako kabeneran aya bentang tamu panene teh. Iya, Kang. Aya Mang Ade Batak, aya Mang Ohang. Luar biasa dileu. Alah. Ngina deui. Naon Kang? Bari udud wayah kieu nya euy. Nya ada. Heeh. Kopi. Kanikmatan Pangeran paingan dileueuy. Cekat terangan nikmat kami nu manaruk dibarohongkeun kumaha raneh teh. Jelas karasa dileueuy kanikmatan Pangeran luar biasa. Nikmatnya Kang. Di antarana nu kadang-kadang dipopohokeun ku urang. Ieu nikmat hirup, nikmat bisa ngarenghap. Nyata oksigen teh udara. Sok pikirkeun ku sia. Da meuli ka rumah sakit mamaha geuning oksigen teh nya. Ya Kang atuh.
sakalieun gering eungap teh geuning. Ieu mah gratis ti pangeran deuleuy. Moal poe anyar nya semuhun. Nu mata kudu disyukurkeun ku urang sabab lamun urang nyukurkeun nikmat ti kami pasti eta nikmat bakal tambah deui. Tambah deui. Tapi sabalikna lamun urang teu nyukurkeun nikmat ti kami, ajab kami anu leuwih peurih. Wa idza adzana rabbukum la in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna adzabil lasadid. Nya netra deuleuy. Katerangan-katerangan pangeran teu nyata deuleuy. Heeh, kari ngajalankeunana urang mah nya. Kari prak-prakanana. Kari migawena balapeun. Antara pangabutuh diri jeung ibadah teh barapkeun deuleuy. Nya. Barapkeun hade urang ngarumasakeun jelema bobolokot ku dosa, lain jelema anu sampurna. Nu matak balapkeun né urang merekan diajar kangaranan diajar pan loba labuh. Ngan di mana labuh meureun ulah cicing wae kudu hudang deui. Ngeureuyeuh nikreuh sanajan bari jeung pateuh, gunung bakal aya di sahanapeun mumuncangan. Istighbaran terus unggal poe urang dehnya. Kangjeng Nabi wae, Kangjeng Nabi wae. Gelar Nabi dijamin. Pangampunan tinumur beng alam dijamin lebet ka sawarga sadinten teh 70 kali. Istighbar teh deuleu. Ari urang sok bayangkeun ku si lain. Nabi lain dijamin ka sawarga moal. Astagfirullahaladzim, teh tempo aya gelap we wungkul. Aya gelap, astagfirullahaladzim. Gara istighfar. Gara istighfar. Hayang halodo mah eueuh. Heeh, komo awewe mah sakalieun tinggaleun kutang ka gara astagfirullah. Heeh, aya ban bitu ka gara astagfirullah. Heeh. Jauh keneh urang teu numatak yeuh urang babarengan diajar we nya. Kangaranan diajar tadi ge pan heuh kitu diajar meulih. Heeh. Ngareuyeuh nikreuh sanajan bari jeung pateuh gunung bakal aya di sahanapeun mumuncangan. Nya. Samuhun. Ya. Manusa. Lah. Syah. Ulah kaget ye kaula aya taroskeuneun. Daya sanes itu nyaita bang-bang jaya sempena beneroskeun nagara Amarta kan? Astajinga aya jami agan kade astajinga bisina naon moa agan abageuri kalina. Budak menikah sep itu kakang Semar anu mana agan itu dipayun murang kalih kasep ngarempreng koning gandang pertengtang. Asa teu asing ningali pamenteuna kakang Semar. Ayeuna nah kayaan kumaha papayunganna sangkan ulah kahujanan. Dulu itu ujang di tengah leuweung aya budak tapi ka ganteng deuleu. Laras itu. Saha murang kalih teh nya? Duka kakang Semar. Budak leutik kuat ningali beungeutna jiga abdi pisan. Tahna babatok siah. Jiga ti mana sih teu jauh tanah ka langit keplok. Nya ada bima goreng turunan ti bapa. Bangkit cek wae.